Kaulinan barudak mangrupa kamonesan kreativitas anu mindeng dilakukeun ku barudak dina mangsa keurine, istirahat atanapi waktu luang. Aya anu dilakukeun ku sorangan, duaan, atawa lobaan. Kitu deui aya anu dilakukeun ku budak awewe, ku budak lalaki, oge bisa dilakukeun ku budak awewe jeung lalaki. Kaulinan barudak dumasar kana fungsi sosialna. Kahiji ngajarkeun budak hirup sauyunan rukun akur silih tulungan. Kadua silih bantu paheuk leungeun gawe bareng kerjasama. Katilu pikeun kamekaran mental jiwa sportif jeung tumuwuh fisik nyehatkeun awak. Kaopat ngarangsang kreativitas jeung kecerdasan. Kalima numuwuhkeun tali mimitraan silaturahmi. Kagenep jadi media pikeun ngamumule budaya sorangan anu kacida alusna dibandingkeun jeung budaya anu asup ti luar. Rupa-rupa kaulinan barudak nu aya di tetar Sunda. Kaulinan barudak lalaki aya gatrik, sorodok gaplok, gangsing panggal, kolecer jajangkungan, ngadu kaleci jeung ngadu langlayak. Lamun nu dilakukeun ku awewe, kaulinan barudakna nyaeta aya simar, beklen, anjang-anjangan, sonda, congklak jeung sapintrong. Nah, aya oge rupa-rupa kaulinan barudak Sunda nu diulinkeun ku awewe jeung lalaki. Kahiji aya galah, gobak sodor, ore-orean, pacuit-cuit lutung, ucing sumput, hahayaman, boy-boyan, pacici putri, ucing-ucingan, perepet jengkol, jeung endog-endogan. Aya oge istilah-istilah dina kaulinan barudak. Misalkeun contohna aya ngadu langlayangan. Aya kapakan, langlayangan lepas pegat sorangan henteu karena diadu. Aya godos, langlayangan keur diadu. Terus hiji esot misahkeun deui, nyasar, ngadu langlayangan batur lain tina gelasanana. Aya oge kaulinan coklat, gunung, lombang gede minangka lombang rajana, nembak, mun dina lombang luhur aya eusi nembak siki anu lombang kosong jeung siki luhurna dibawa jadi hak milik nu maen. Terus aya kaulinan kaleci, blep, antep angger ti dinya upama konjol kacodet ku jalma, centang, ngojos, diparet ditojo.
ditinggalkan. Ieu zaman ayeuna kaulinana jiga kieu, pinuh ku gadget. Teu ngandalkeun silaturahmi jeung sajabana. Leuwih rame kaulinan zaman baheula ku kituna kedah dimumule.